Halo tepang di sang simkuring Giwang Himawan dina acara naon imau acara nanaon. Tong hilap di subscribe loncengna teng teng teng. Cuman lamun ningali YouTube-nya akhir-akhir ayeuna loba pisan nu jadi trending topik. Nah, trending topik nate luar biasa. Soalnya naon? Trending topik nate ukur hiji konten. Kamari-kamarinya ayeuna mah geus katutupan deui tuh nu kahijina geus sahanya 2PK tukang aya Deddy Kobuser. Tapi yang aneh nanya 2PK tukang ya, 2PK tukang gitu. Aya lagu Aisyah. Lagu Aisyah itu sungguh sangat trendingnya di cover oge ku beberapa YouTubers terus artis oge boba gitunya. Nah, sebenarnya lamun ningali trending nanya ayeuna trending YouTube. Trending YouTube ya nya nu jadi trending lagu Aisyah nya. Terus aya channelna si Putih Abu-abu ya. Karek pisan ieu opat poe ka tukang. Pia Palen. Nah, Pia Palen ge jadi kurudung nya teu seksi. Pia Palen ieu training oge dah ka opat. Nah, sebenarnya lamun ningali lagu Aisyah ti mana asal muasalna, lamun ningali ieu aya Aisyah istri Rasulullah Syakir Daulay. Anu populerna paling populerna kamari di populerkeun ku Sabian. Nah, kamari mah selama 2 poe ka tukang eta ku Sabian geus berapa poenya Sabian. Sabian terus teh aya si RC anakna Anang Hermansyah lagu cover oge. Terus wah pokoknya mah loba we nya. Tah. Saya teh bis Brisia Jordi terus teh ku Ayu Puspa. Ting laguna nya lamun ku aing setel bising kena copyright dina YouTube-nya jadi style web puter ku serangan lah. Tah. Jadi sebenarnya lagu ieu teh justru jadi kontroversi. Nah, lamun maneh ningali buka trendingnya, trending di YouTube, aya langsung muncul statement Buya Yahya. Nah, Buya Yahya promo 7 action oge. Gitu. Biar makanan idaman gak cuma di pikiran. Lila di iklan. Kok merendahkan orang? Udah salah dibela. Ini jika ada. Tapi pokoknya mah gitu weh, ku Buya Yahya jadi kontroversi weh nya style weh lah Buya Yahyanya. Nah, lamun ningali kamari kan mungkin berprediksi bahwa lagu Aisyah teh dipopulerkan ku Sabiannya karena Sabian trendingna paling luhur. Cuman lamun misalkan ditingali Sabian itu, si Sabian itu mostingna itu setelahnya Nisa. Aya Anisa, channel Anisa mananya? Sancana teh aya channel Anisa. Nah, cover lirik. Oh, iya diganti jigana. Cover lirik video. Syakir Daulay. Kamari mah Syakir lirik video. Cover lirik ini teh lain cover lirik tulisan judulna mun urang nyahonya. Kamari mun teu salah aja. Kamari mah musik official video. Nah, si Daulay teh Syakir Daulay teh kamari mah judulna teh nan musik official. Nah, nyangka urang si Daulay teh emang ti dieu laguna gitu. Terus di cover ku artis-artis. Nah, meningali dina ieu original publisher Media Asia Production SDN Bean Universal Music Publishing. Tah. Terus di cover ku Sabian, tapi sameme Sabian di pertanyaan nah kela. Ya teh tilu poe kamari ka tukang gitu nya. Sedangkan Sabian itu uploadna itu saminggu gitu kan. Jadi samemehna saminggu. Dalin ieu channelna. Gila. Anisa teh aya pokona mah. Anisa Rahman nya. Anisa Rahman teh mimi samemeh Sabian teh Anisa Rahman heula nya. Nah, sama nya Sabian teh Anisa Rahman heula nu ngupload teh sebenarnya mah. Jadi sameme Sabian trending, Anisa tuh geus ngupload teh heula gitu. Tapi jadi trending oge kamari gitu nya. Tapi nu jadi trending hitna memang kamari-kamari mah Sabian.
Sabian nu kahiji, terus dia disusul lah kun lain-lain. Nah ayeuna nu katilu paling luhur, katilu tapi paling luhur namun kan nu kahiji mah aya Kang Deddy Corbuzier. Kang Deddy Corbuzier eta kahiji trending nanya. Terus Glenn Fredly almarhum masuk ke trending oge nya tapi ku Judika di ieuna jeung Net TV. Ah aing mah pusing net. Non sih TV asupkan YouTube gitu anehnya eus nu nonton atau kumang teu payu TV teh. Jadi trending nih. Nah, terus Teh Putih abu-abu terus Pia Palen. Nah, ini Pia Palen sabian elu Pia Palen rutana dihanap. Tah, jadi memang laguna cek informasinya laguna teh sebenarnya lagu aslinya itu lagu orang Malaysia nya Kang. Orang Malaysia jadi lagu aslinya teh lagu orang Malaysia lamun sok we searching teh lagu orang Malaysia. Tapi lamun orang ngadenge informasi di channel nasi anjinya nukama di reaction cenama nges dibeli lisensi nate dan kusi Sakir Daulay ya, jadi pro ah jadi proyektor bandnya nah git buruk nak ya jadi nges dibeli channel lisensinya tapi teuing lah teu nyaoda pokona lagu asli nate eta teh di di asli ti lagu Malaysia. Tah terus naonnya laguna teh memang ngeunaheun nya. Kuing kamari pang make gitar-gitar kitu nya memang laguna nya lumayan lah menyentuh gitu. Cuman nu jadi dikontroversikeun anu di anu tadi di ieu komen ku Bu Ustaz Bu Yahya. Tadi memang dari segi mungkin dari segi liriknya lirikna kurang pantas meureunnya atau ada perubahan lirik meureun nu dirasa eta kurang sopan meureun untuk istri sang Rasulullah. Nah nyateuing lah teu nyahonya pokona mah tak karomen we sok dina lagu-laguna anu ngalaper kitu nya eta bener tamen cuman jadi trending kitu nya jadi trending topik tak kitu guys reaction atuh naon ieu mah nya kitu lah obrolan tengah peutingnya. Tah lamun misalkeun oh nya guys wing cuman ieu mah mere beja hungkulnya kan ayeuna teh keur covid nya corona jadi wing memang was-was bewara ka kabeh jelema memang kudu make masker keluar imah teh kudu make masker keluar imah teh tetep kudu waspada nya tapi tong panik terus lamun nucan boga maskernya iya mah lain sombong lain non wing boga masker loba pisan tuh nah di tukang teh teh dus kita teh dus masker hukulnya karena wing kan boga konveksi tah wing boga gitu jadi sengaja wing rek bagi-bagi masker tah loba tuh sampelna kieunya aya nu medis aya nu bahan nu kieu aya bahan nu kieu aya bahan nu kieu loba pisan tah follow instagramna jadi follow instagram wing Giwang Himawan sarua jeung channel. Jadi sok anu can boga masker ieu mah uing mah beneran anu can boga masker DM we dina Instagram. Terus tong jauh teuing da bayarna ongkosna tuh mahal. Wajib gitu make masker meh penyebaran virus corona teh henteu ieu teuing kitu. Nyaradeung lada di ieu lah. Tah make masker terus teh tempo mun tos di luar teh make sanitizer gitu. Mun teu sanitizer tah hand sanitizer kieu lamun teu boga hand sanitizer nyeun sanitizer kunaon kitu nyeun disinfektan kan loba tah tutorialna lamun eueuh di hand sanitizer lamun di kampung mah sok loba daun seureuh nya daun nya nu dadaunan kitu kumaha we leungeun da peleh ku cai ge panyakit tah kitu nah, jadi sok lamun anu teu boga masker tah geus bohong mah tu aya di IG ba tu bagikeuneun. Jadi sok follow Instagramna. Teu kudu di follow geuna naon tinggal we dina Instagramna DM we kitu butuh mah. Tah anjing nu sare eta. Tah jadi kitu we. Nyadak tisim kuring tong hilap di subscribe we, di share teh naon nya eta bisi ngeucan boga masker. Gitu. Nya tong poho isukan pageto aya video anyar video klip lagu tisim kuring. Abi Giwang Heman. Assalamualaikum.